Sapun lagi. Ya, Bang. Iya, sip. Kedek kedieukeun. Karena nyetara resih mah.
acak-acakan. Gi. Wah. Mau cengcelengan, Gi? Nah. Cengcelengan kumaha? Cengcelengan ieu nu ku kanu lain. Lain. Ku naon? Ku plastik. Lain. Cengceleng kumaha sih? Anu ku kertas. Lain, Mang. Tak gitu Gi, kudu daek nabung. Nabung teh pangkal. Pangkal kaya. Heeh, kawin. Kudu tileuleutik. Sedikit-sedikit. Oke. Lama-lama jadi bukit. Heeh. Eh gitu kudu belajar. Belajar ye nanti ya menghemat, menghemat uang. Buat masa depan, Gi. Aliran meuleunan. Aliran. Kene sareng tukang ojek nikeh ngereye mencari uang diisuk ke jedur ke sore jeder banting tulang mencari uang diisuk jedur kasore jeder kasat kusut mencari uang gali lubang eta tutup lubang romantika kahirupan gali lubang eta tutup lubang oma asa ulah loba hutang mantap loba hutang Gi loba hutang mah kerasa mangkus oke buatkan kak teh bisa sare hayang sare teh loba pikirannya jeng pikiran ayeuna mah senang mangkus alhamdulillah berkat coet jalan nama bapak alhamdulillah sukses mangkus ku bapak Deddy Mulyadi hebat lah bapak Deddy Mulyadi orang nate baik sagi. Bapak Deddy Mulyadi mah sealam dunia lah. Bapak Deddy Mulyadi mah bager pisan. Mangkus oge. Bisa Gi. Damel di dieu. Waduh. Ada apa kopi Gi? Emang kus mau dipangnyeunkeun? Iya, enak tuh bener. Egi tehnya bantu lah kalau kayak gitu. Nyimpen lagi ya dia. Saya ngopi buat Mang Usadi. Wow. Mang. Ya kopi na Mang, ingat Mang. Ini kopinya. Teh kebo nih. Patincak teh kebo na. Patincak ku om. Belum dibersihkan ku Ustadi. Barak kene tai kebo ge. Ai taian kene. Kan jadi dibersih. Eta aya tai kebo tah. Tadi geus di ieu, geus dikobetan ku mangkus teh. Ngan ee deui atuh. Nyantukeun heula. Sina loba heula ke keduk deui. Mun hayang teh mah dipempesan. Huh? Iya, ngopi siap. Ngopi heula, Mang. Iya, siap. Mangkus oke kan ieu di ieu. Dibersihan. Kamana nu manehna? Aduh, kumaha mangkus teh?
tadi goyang wae barara sih ieu. Teh deui aya deui atuh. Kopi geura atuh, Mang. Jadi aya deui. Geus aya. Heeh. Udah datang. Heeh. Datang deui yeuh, tapi iya lah, tuh minum lah tuh. Gigi dua, tiga, empat. Ya kopinya aja yang bapak. Mang, ya Mang. Oke, bawa sudah lah. Empat cokelat lah, berat teh. Ngejaga kesehatan. Iya, anak kencing di tengah. Kamu janji am, berat teh kok empat cokelat lah. Kan jadi bersih, berat teh sehat kan, berat teh. Mau iya. Enak deh. Lagi kukuma lah. Apa? Kukuma tangana. Jadi bersih. Kan agama mah nitah bersih. Hey! Jadi. Wah, foto. Untuk panjang. Agama mah nitah bersih. Alamku lestari desaku, di mana ingat ibuku. Bagelama bara resik aya nama ini di Kalalotot gitu di Bandung teh mah Bandung ngaran lu mohon atuh ka pada Dimulyadi sing dienggal dienggal dituntaskeun gitu masalah di Bandung saya nunggal lu pak eta ku gunung senang jadi bararota atau botak mangke banjir merenan ke banjir merenan warga teh meren cuma anak suka banjiran mah eta limbah limbah Kalalotot alamku lestari desaku. Di mana ingat ibuku, nyanyi bocah-bocah lestari alamku, lestari desaku. Di mana ingat ibuku, nyanyi bocah-bocah di kamarku ini. Aduh. Pada di Bandung teh geningan cing harengheng kuda danguan eta masyarakat Bandung cenah aya nu ngadu ieu balala anjir da gunungna bararota. Naon atuh bet diwotakan. Padahal kan gunung mah kudu hararejo. Jadi seger gitu alam teh. Walungan ayeuna cenah ieu baralaku sampah. Punten Pak Dedi Mulyadi sing di tinggal dibereskeun gitu keluhan anu di Bandung teh saurna teh aya nu ngadu. Cing ieu we Pak Dedi. Cing tiasa mereskeun ku Bapak Dedi Mulyadi. Nya kusaha deui atuh da. Ari urang mah teu tiasa kitu da. Jelema leutik. Heureut ku pangarti leutik mah. Nya mudah-mudahan Bapak Dedi sing ieu sing tiasa direngsekeun gitu masalah-masalah teh anu ngareluh teh sing gunung sing hararejo deui gitu eta bangsa walungan sing bararesi gitu tong aya limbah-limbah tong aya sampah-sampah kumawa ya di Lembur Pakuan ieu sakitu endahna Lembur Pakuan patak betah abi di Lembur Pakuan mah. Iya gitu ke asa namu asa di lemur sorangan eh jalmina raramah saropan ngaraku tah hoyong teh ciga kitu Bandung teh duh endah panginten
seperti itu. Lestari alamku, lestari desaku, di mana ingat ibuku. Galak yang si limosin teh. Pisan wawu wae geus padang slila. Wawu atuh jemukus teh. Kudu wawu bari colok. Tadi kita jos teh cicing ayeuna mah. Kulit tau jos wae mah. Kebersihan, deui. Ada ngaran lagi sato atuh. Sato mah deui ye. Salik ah. Kebersihan ngarah benah. Tai sapi jadi emas. Tai sapi jadi emas. So, ya, Bapak Deddy Mulyadi nyunkeun di pantosna gitu. Masalah-masalah nu di Bandung sing engal direngsekeun gitu. Gunung sing harejo deui. Sampah-sampah sing bararesi. Sing talap tarapti gitu mari cenate kan tempatna buanglah sampah pada tempatnya kalau untuk dibuang kan tempatna nya jadi pabalata banjir kita marempet dina walungan teh loba sampah mah kan sakeneh nu ieu urang keneh anu riweuh ngasih enggak beres ah jangan diratain ratain lah pagi-pagi sapi tiap hari sapi sapintro yang si nyai ke tanggal hiji erek sapintrong deui rencangan balalageur mang ujang salam dunya teh. Nya, kubat kopete mangjangnya. Eta ge sapi ge. Ngabetan sapi jeung Mang Ujang. Hayu kitu tah mun disebut Ujang. Ge. Oh, kenal teh ge ditanya ge patingkat teneh malat. Tong kitu atuh ge. Nepuna. Oh, tarik keing. Make iya make perasaan. Kan enak make perasaan. Kudu ikhlas, Gi. Bersih-bersih mah kudu ikhlas. Tong terpaksa. Ikhlasnya dina hate. Yang bersih-bersih gitu. Punten pisan gitu. Ka Bapak Deddy Mulyadi. Nyunkeun bantosanana gitu anu di Bandung gitu eta ngaradu gitu eta mun gunung gitu tong keur dituaran ngaras teu barotak gitu nyunkeun ieu we bantosanana ka Bapak Deddy Mulyadi Mang ieu Mang abi bade damel deui aduh punten pisan bade teras damel deui Mang. Yeah. Mom!
Ungut.